Pak, ari kebon bawang nu rek dibajongkeun teh nu beh mana, Pak? Eta palih dinya sakedik deui gara urang tinggal di dieu. Oh, belah dinya. Iya, Ayo tuh, Pak. Siap, sok. Duh, can bebeunangan euy. Sieun aya nu ka dieu mah teh di nembo tadi. Duh, kumaha nya euy. Ah, kebenaran emang lo euy. Hei, Malo. Ka mana? Ah, biasa we dekat kidul. Ka dieu sakedeung. Aya naon euy? Ka dieu. Keur naon euy? Eh, Keur ngala bawang. Panen euy. Lain, didinya bantuan ngala bawang sakedeung. Bantuan kumaha ieu nya? Engke dibere ke rokok-rokok wae mah ku di dieu. Oh, nu balik. Bener burukeun sok bantuan burukeun. Cuman ieu na eta. Tah eta eta. Nu ieu. Heeh. Siap aduh. Nu baradag ieu bawang euy resep euy. Bawang hade kieu. Mantap ieu mah coba garing kieu lah. Karena eta geus loba encan. Mana? Ah, geus sakieu heula we. Ah, malam mah kade pangisian ke sing pinuhan ya. Ayeuna rek ka mana heula? Arek ka dieu sakedeung ieu mahala ieu keur kanu mesen. Oh. Kade tong lila ka dieu deui ah. Heeh. Bagus sakedeung nya. Oh, urang ngalah heula ieu terus. Oh, hek ala we nya sing pinuhan nya. Siap, siap, geus siap. Tah, ieu pih bawangna Oh, geura tinggal ibu. pih. Oh. Wih, Wah, mantap. Bener, nih. Pak, mantap pisan bawang teh. Mantap, ieu mah bawang udah euy. Kering, udah pol, umurna oge pih. Oh, bener euy. Oh, Hade. iya gerak ku api pegang. Kela, Pak. Nah, sia. Tingali aya nu keur ngala. Ala. Ongkoh cenah. Can diala, can dibajongkeun ka batur. Nya saha eta nu wawanianan ngala kitu? Cik teh urang sampeurkeun saha eta teh jelema teh. Ayo atuh. Ah. Ayo, geura cara bener pisan ieu mah. Ciplis bisaan melakna teh ka hade kieu ya. Bunukeun heula ah. Iya. Heh. Weleh weleh kumaha. Eh. Maneh alo. Kumaha gini? Alo ya. Ieu teh bawang teh ku saya teh dek diborongkeun. Astagfirullah. Nah, hai maneh wawanianan ngok kieu. Sanes, Pak, abdi mah da tadi teh nuju ngalangkung. Dititah ku si Cuplis mantuan ngala bawang ieu, Pak. Eh, dalin bawang si Cuplis, bawang saya eta mah. Astagfirullahaladzim. Oh, siapa, Pak? Ieu mah. Oh, si Cuplis. Ah, aing mah, Pak, kumaha ieu? Aduh. Urusanna. Si Jelema kieu mah Cuplis. ieu mah kudu dibere warah, pih. Kudu Ampun, diwarah Pak. jelema Geus kieu. kieu eta, Pak. Aduh. Urang karungan kuduaan. Aduh, Aduh, kumaha ieu mah. Eh, tara balik sia. Ampun. Kulingkeun, Pak. Ayo coba. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ada, Mang? Alhamdulillah. Pi, kumaha pi? Iya. Ai harga bawang sabaraha ieu mah? Ayeuna teh nuju pangaos 25.000 pi. Ah, nu bener, Pak. Iya. Itu pangaos teh abdi oge ke pasarnya bisa pirang panginten aya di atuna da pasarna di lokasi. Geus kieu lah. Kayak jadi Ya, 22. Kumaha? 22. Yang kewe atuh pi tos beres motongna da panginten teh ayeuna mah teu acan beres motongna oge. Ah, embung ah. Pokona mah ayeuna we we jadi ah. 22. Iya, tapi kan meureunan ke aya di sana mah tos beres dipotong. Nya beres beres diputik. Tapi ka dinya. Iya, siap. Iya. Iya, pi lah. Dua-duanya. Siap. Hade. Siap, pi. Tapi we heula. Iya, siap. Eh, bos. Kamu dek digawe dek naon ieu teh? Oh, eta bos teh gadang wae jeung kaberangan. Eh, mata lamun dek digawe hudang teh kudu isuk keneh batur teh geus marudang loba tara balik bisa sok aya dek digawe mah gawe di dieu teh. Nah, sok, sok. Motong motong sok. Bisa mati terus menang loba ieu karek. Jo ampun. Sok gawe nya. Siap, siap, siap. Duh, gas itu, please, euy. Sampeurkeun ah. Plus. Eh, malah, maha. Kenaon euy? Tadi gawe. Gawe naon? Ieu masihan bawang. Wah. Duh, kebeneran euy teu boga duit pisan. Cing urang atuh ngilu digawe teh, please ah. Digawe. Heeh. Boro lah urang teu boga duit pisan digawe urang. Kayak ngiluan. Boga Atuh duit. sok di sok tah. Sok di Urang di dieu. Sok bareng. Heeh. Tah ieu tah bersihan tah. Heeh. Ieu pesona. Oh, iya. Atuh geus mana ngabersihan pisahkeun, tong hijikeun kade. Oh, tong dihijikeun jeung ieu. Tong hijikeun bisi jeung batur kok hiji-hiji. Siap. Oke. Bisanya. Oh, kieu please. Sok gitu. Oh, siap please, siap. Tah kadiekeun kade, pisahkeun geus tentang kebersihanna. Pisahkeun please. Heeh, kadiekeun kade. Oh, siap please, siap. Nah. Bisa kan? Bisa. Orang ada kecai kedengnya. Ke mana ho? Kacai ke. Yang ngomong teu kuat. Oh. Apa nya? Oh, sok atuh sok. Teu bisa mah geus. Are ka dieu deui, please. Oh, sok teu kuat sakedeng. Oh, siap. Hah, cangkeun lila geuningan ngabutiknya nya. Coba purih kanu panon dia. Aduh. Nah, mumpung keur araranteng, bawa bawang nang terek. Lumayan bae. Coba cairkeun. Hehehe, dibawa ke mana ieu? Eh, kumaha ieu teh dibawa ke mana? Ieu teh Mang, tadi teh cuplis cenah. Cuplis teh teh tidak dipisahkeun Mang. Ah, cuplis-cuplis ieu mah deuk maling meureun. Aduh, Mang, henteu Mang. Ah, teu balik ibu-ibu, ieu mah nya deuk maling. Ayo di mana?